Tanbih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya pangeling-eling ti pangersa guru almarhum Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad. Panglinggihan di patapan Suryalaya Kajembaran Rahmania. Dauhanana khusus kangge kasadaya murid-murid pameget istri sepuh anom. Muga-muga sing ginanjar kawilujengan masing-masing rahayu sapa panjangna ulah aya kabengkahan jeung sadayana. Oge nu jadi payung nagara sinatambih kamulianana kaagunganana tiasa nang tayungan kasadaya abdi-abdina ngauban kasadaya rakyatna dibaparin karaharjaan kajembaran kanikmatan ku Gusti nu Maha Suci zahir batin. Jengna simkuring nu jadi pananyaan tarikoh qadiriyah naqsyabandiyah ngahaturkeun kagegelan wasiat kasadaya murid-murid. Oma sing hade-hade dina sagala laku lampah ulah aya carikeun agama jeung nagara. Eta dua nana kaulaan sapantesna. Samistina kudu kitu manusa anu tetep cicing dina kaimanan. Tegasna tiasa ngewujudkeun karumasaan terhadap agama jeung nagara. Taat ka hadrat Ilahi nu ngabuktikeun parentah dina agama jeung nagara. Ingat sakabeh murid-murid ulah kabaut ku pangwujuk nafsu kagendam ku panggoda setan. Sina awas kana jalan anu matak mengparkeun kana parentah agama jeung nagara. Sina teuli kana diri bisi katarik ku iblis anu nyelipkeun dina batin urang sarerea. Anggur mah buktikeun kahadean sina medal tina kasucian kahiji kasaluhureun ulah nanduk. Boh saluhureun harkatna atawa darajatna, boh dina kabogana, estu kuduluyu akur jeung batur-batur. Kadua, kasasama tegesna ka papantaran urang dina sagala-galana ulah rek pasea. Sabalikna kudu rendah babarengan dina enggoni ngalakukeun parentah agama jeung nagara. Ulah jadi pacogregan pacengkadan, bisi kaasup kana pangandika azabun alim. Anu hartina jadi pilara salawasna di dunia nepi ka akhirat badan payah hati susah. Katilu kasahandapeun ulah hayang ngahina atawa nyieun deleka culika henteu daek ngajenan sabalikna kudu heman kalawan karidoan malar senang rasana gumbira atina ulah sina ngarasa reuas jeung giras rasa kapapas mamaras. Anggur dituntun dituyun ku nasehat anu lemah lembut nu matak nimbul kenurut bisa napak dina jalan kahadean. Kaopat kanu pakir jeung nu miskin kudu ulas asih someah tur budi bersih sarta daek mere mawe nganyatakeun hate urang sareh geura rasakeun awak urang sorangan kacida ngerikna ati ari dina kakurangan. Anu matak ulah reka jongjonan ngeunah dewek hentelian da pakir miskin teh lain kahayangna sorangan estu kadaring pangeran. Tah kitu pigesanan manusa anu pinuh karumasaan sanajan jeung sejen bangsa sabab tunggal turunan ti Nabi Adam alaihi salam. Numutkeun ayat 70 surat Isra anu pisundanana kieu. Kacida ngamulyakeun anak kami katurunan Adam jeung kami nyebarkeun sakabeh daratan oge lautan jeung ngarizkian kami kamaranehanana anu aya di darat jeung lautan jeung kami ngutamakeun kamaranehanana malah leuwih utama ti makhluk anu sejena. Jadi harti ieu ayat nyaeta akur jeung batur-batur ulah aya ku ciwana. Nurutkeun ayat tina surat Al-Maidah anu sundana. Kudu silih tulungan jeung batur dina enggoning kahadean jeung katakwaan terhadap agama jeung nagara. Soson-soson ngalampahkeunana sabalikna ulah silih tulungan dina jalan perdosaan jeung permusuhan terhadap parentah agama jeung nagara. Ari sebagi agama saagamana saagamana. Nurutkeun surat Al-Kafirun ayat 6.
Agama anjen ker anjen, agama kuring ker kuring. Surahna ulah jadi papaseaan. Kudu akur jeng batur-batur, tapi ulah campur bau. Gening dauhan sepuh baheula, sinalogor dina liang jarum ulah serg di buana. Lamun urang teu kitu tangtu hanjakal di akhirna. Karena anu matak tu genah terhadap badan urang masing-masing eta teh tapak amal perbuatanana. Dina surat An-Nahl ayat 112 diunggalkeun anu kieu. Gusti Allah geus maparin conto pirang-pirang tempat, boh kampungna atawa desana atawa nagarana. Anu dina eta tempat nuju aman santosa gemah ripah loh jinawi, kari-kari pendudukna nu nyicinganana teu narima kana nikmati pangeran, maka tuluy bae dina eta tempat kalaparan, loba kasusah, loba karisi jeung sajabana. Kitu teh samata-mata pagawean maranehanana. Kulantaran kitu sakabeh murid-murid kudu arapik tilik jeung pamilih dina nyiar jalan kahadean lahir batin, dunia akhirat sangkan ngeunah nyawa betah jasad. Ulah aya kabengkahan anu disuprih cager bageur. Gaya lian pagawean urang sarerea Thoriqoh Qodiriyah Naqsyabandiyah. Amalkeun kalawan nya-nya keur ngahontal sagala kahadean zahir batin. Keur nyingkahan sagala kagorengan zahir batin anu ngeunaan ka jasad utama nyawa, anu dirungrung ku pangwujuk nafsu, digoda ku dayana setan. Ieu wasiat kudu dilaksanakeun ku sadaya murid-murid supaya jadi kasalmetan dunia rauh akhirat. Patapan Suryalaya 13 Februari 1856. Ieu wasiat kahatur ka sadaya ahli-ahli. Tawisku Abdul Syekh Mas'ahib Wafata Jul Arifin radhiyallahu anhu. Ranggeyan mutiara. Hiji, ulah ngewa ka ulama anu sajaman. Dua, ulah nyalahkeun kana pangajaran batur. Tilu, ulah mariksa murid batur. Opat, ulah medal sila upama kapanah. Kudu asih ka jalma numi ka ngewa ka maneh. Pangarsa guru almarhum ilah hadu syihnan karam sumasa al-fatihah.